Nuka Sambut di Pulasari. Nuka Sambut. Nuka Sambut di Pulasari. Di Pulasari. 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 Sambut di Pulasari. Bismillahirrahmanirrahim. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Waluya dongeng Sunda. Channel YouTube Gilang Kastadi Channel Sejamedar Carita Dongeng Sunda. Iya sana Aan Merdeka Permana. Dina judul Nuka Sambut di Pulasari. Di pengungsian di memunggang Gunung Pulasari, Prabu Raga Mulia diintip-intip mara bahaya. Pasukan Banten tetap miharep pada jaran ulah tapi kadisesakeun. Jeung nyalametkeun kaayaan, sesa-sesa pakuan pajajaran kudu dibagi dua. Sabagian mertahankeun puseur dayeuh pakuan, sabagian deui ngajaga kasalametan raja. Ngan bae Prabu Raga Mulia teringrang teu hariwang. Inyana jiga geus apal pikahareupeun yen jaman kudu geus ganti. Kekuatan di Pulasari bakal beki kurang. Sanggeus Prabu Raga Mulia milih nugaskeun Patih Jaya Perkosa pikeun ngirimkeun Makuta Binokasi Sang Hyang Pake ka Prabu Gesan Ulun di Sumedang Larang. Kasugri pemirsa, tong hilap subscribe, like, share, sareng diantos komentar na di kolom komentar. Tong hilap, aktifkeun tanda loncengna supados teu kakantun carios anu salajengna. Wilujeng ngadangukeun. Waluya, dongeng Sunda. Gening ayeuna ka nyahoan anu sabenerna mah. Untung aing henteu gancang-gancang dibankeun hukuman ka si Anggana. Lamun aing getah sarupateun mah, meureun geus dianggalna nyangkalak eta budak. Ceuk pikir Ki Ginggi inget deui kana kajadian harita. Enya harita waktu geunjileung dumeh aya budak parawan kokoceakan ngaku digadabah ku jalma ngaran Anggana. Ki Ginggi harita ampir-ampiran ambek tur ngadakwa ka Anggana. Ngan bae anu didakwa mah ukurung ringeuh teu rumasa boga lampah kitu. Dajeng nyana atuh, lamun Anggana kudu kikituan teh bakal nimbulkeun kaheran balarea. Sabab Anggana mah sapopoena lungguh jeung tara kulat-kelet ka awewe. Syukur atuh salira ayeuna balaka. Sabab ngaran eta budak Dajaka teh bisa dibersihan deui. Ceuk Ki Ginggi ukur sakitu cacarita nama. Tapi ari Ki Bagus eta mah tapoe ngarasa kaduhungeun cenah manehna teh hayang menta dihampura ka Anggana. Ngan hanjakal manehna ngadenge beja pajah Anggana milu palastra basa ngarurug urang Banten. Aing norak
minangka wawalan senang ning si Arya. Si Arya nyani ngorban. Si Arya nyani ngorban. Ayunya ni nemongan nurunan. Ceki bagus eta teurik midangdang. Mirengah kitu mah ki Ginggi teh jadi ngelas. Ieu jalma jegud anu baheulana jumawa teh. Jigana teh jamuga kiwari mah bet jadi jalma rempo jeung panyakitan. Tur hirup sorangan eueuh nu ngurus eueuh nu maturan. Ki bagus. Kumaha lamun ayeuna ku kami dibawa lunta ti dayeuh? Lainna naon? Sabab sakeudeung deui dayeuh pakuan bakal dirurug ku musuh ti Banten. Anjeun kudu nyalametkeun diri. Ngungsi sing jauh, kumaha ceuk Ginggi akhirna. Ngan bae waktu ditawaran ngungsi kitu Ki Bagus eta mah batan atoh kalah kaambekeun. Ulah ngangamah, nganggap aing nu wani ngaut. Aing nenyuka ngan urang manen. Mu aing neuk nilawanya. Ceuk Bagus eta ngacungkeun peureupna anu buleut tapi leutik jeung peot. Mirengeuh kitu hate Ki Ginggi jadi kagagas. Bareto Ki Bagus eta teh dianggap jahat sabab kungsi hayang baruntak kumawasa ngarebut kadudukan di Pakuan. Tapi najan kitu oge Ki Ginggi mah apal jeung Ki Bagus eta teu kungsi hianat ngagadekeun tanaga ka bangsa asing. Sanajan manehna teu resep ka sasama pangagung anu aya di Pakuan, tapi ari ka musuh nagara mah manehna teh teu resepeun. Ki Bagus eta teh jalma anu ngewa ka Cirebon, ngewa ka Demak, oge ngewa ka Banten. Kabuktian geuning ayeuna sanajan geus sakitu rempona ari diajak ngungsi ngajauhan musuh mah manehna teh kalah kaambek asa dilelece. Jadi salira moal ingkah ti dieu nya, ceuk Ki Ginggi itu mah nya sakali deui. Pikeun kadua kalina Ki Bagus eta keukeuh hayang ngajaga imahna. Ceuk manehna ayeuna imahna teh nya karatona. Sasaha bae oge henteu meunang ngaguna sika. Ceuk manehna sakuliah sukalilah paeh di dieu dina raraga mertahankeun hak manehna. Atuh ari Ki Bagus eta geus kitu kahayang namah ku Ki Ginggi oge henteu ieu dipaksa. Ngan sameme indit ninggalkeun Ki Ginggi nyadiakeun dahareun jeung inumeun anu kawilang basajan keur Ki Bagus eta. Waktu aya boleh jeung cai herang sakendi Ki Bagus eta mani totorosol muruh eta dahareun jeung inumeun. Ki Ginggi mani asa ngarakacak batina waktu mireungeuh Ki Bagus eta mak-mak meuk-meuk dahar boleh. Jiga namah geus sababaraha poe maneh nante kararabana naon da puguh di imahna geus eueuh sasaha. Sieuh beuki ngarakacak mireungeuh kaayaan Ki Bagus eta anu batan sakitu. Antukna Ki Ginggi mah jung bae indit ninggalkeun eta pasanggerahan nu geus cakueum narik kolot. Ayeuna manehna ngabalesat muru mandala atawa asrama wiku wanita teh. Di Paseban Pakarangan hareup ka sampak aya banyak angga keur diuk nyangkere dina anggel anu disarandekeun. Barang miringna aya Ki Ginggi datang banyak angga mani bungaheun kacida malah teu kaampeuh cipanona nyurulung. Ieu lalaki anu baheula namah gandang jeung kasep sarta akhlakna hade teh kiwari gawena ukur ngajengjehe dina jampana dibaturan ku bujang duaan. Cenah geus lawas banyak angga teh kata rajang gering parna. Geringna tina panyakit naon eueuh anu nalingakeun. Ngan ari ceuk nu nyarita mah cenah banyak angga teh kata rajang panyakit batin. Sabab saeula hirupna teh teu weleh diganggayong ku kabingung jeung loba cita-cita anu teu laksana. Anu paling ngaruksak kana batinna mah nyaeta rasa kuciwa.
mireungeuh bebenena nyaeta Nyimas Layang Kingkin anu teu bisa ngajaga kasatiaan. Banyak angga teh sakitu mika cinta ka Nyimas Layang Kingkin, tapi anu keur dipika cinta kalah ka digebrus kana kahayang-kahayang anu lahuta. Mimitina boga cita-cita hayang jadi pamajikan raja, geus kitu undak jadi hayang ratu di Pakuan Pajajaran. Mirengah kitu teh atau hate bajak angga jadi ancur alatan kuciwa. Di harita banyak angga henteu hayang dedeketan deui jeung makhluk nu ngaranna awewe. Ayeuna mangsa kakolotnakeun hirupna jadi cuang cieung jaba geringan deui. Hiji-hijina jalma anu dipisobat teh nyaeta Ki Ginggi. Sabenerna aya dua nyaeta Purbajaya. Ngan bae Purbajaya teh secara politis mah bilu ka Cirebon, malah jadi mata-mata keur Cirebon. Purbajaya palastra waktu adu hareupan jeung Ki Ginggi. Jaman keur ngora sabab Purbajaya rek malastrakeun Kanjeng Prabu Ratu Sakti di hareupeun Paseban Agung Karaton Pakuan. Ayeuna cenah anu satia satuhu ka manehna teh jeung ka nagara mah ukur Ki Ginggi. Lain inohong lain menak malah teu cacah-cacah acan. Tapi kacintana ka nagara ngaleuleuwih sasaha. Kitu sababna banyak angga mah kacida ngahormatna ka Ki Ginggi teh. Ayeuna waktu Ki Ginggi rojol dina mangsana nagara keur nyang hareupan bahaya. Puguh we matak ngahudang ka bungah keur banyak angga. Bari ngekeupan awak Ki Ginggi, tonggong Ki Ginggi teu ditepakan lalauna. Syukur anjeun datang ka dieu Ginggi. Syukur pisan ceuk banyak angga bari nyusut Cipanon. Jijim abdi ngahaja ka dieu. Wirehna bade ngabantun salira sareng Gusti Nyimas supados tiasa enggal-enggal ngantunkeun puseur daya. Ceuk Ki Ginggi. Diomongan kitu atuh banyak angga bangun anu ngajengho. Kukituna ku Ki Ginggi dibejaan yen nagara teh kiwari teu aya dina bahaya sabab rek diobrot ku musuh. Da kami oge geus apal eta mah. Ngan anu kami rewas teh. Nah, kami make kudu diungsikeun sagala rupa. Ginggi, ulah mireungeuh dumeh kami aya dina kaayaan kieu. Sebab ari kateuneung jeung kaludeung mah tetep aya dina dada. Ceuk banyak angga sumanget. Mireungeuh kitu Ki Ginggi ukur bati rumenghap ceuk pikirna aya ku barandal cenah ari urang Pakuan, rek disalametkeun tina mara bahaya teh kalah kami li hayang milu perang. Lamun aya nu kudu ngungsi mah mending bawa ngungsi we si Nyimas ka Tut Amayogas. Maranehna kudu aman ulah dirobeda ku musuh. Ceuk banyak angga nitah Ki Ginggi mawa ngungsi ka eta dua jalma. Ceuk Ki Ginggi Pangeran Yogas Citra geus ditawaran ngungsi tapi kalah kanolak sapajodogan. Atuh lamun kitu mah si Nyimas we bawa ngungsi sing jauh. Malah masing henteu dibawa balik deui ka dayeuh Pakuan oge tina naon Ginggi. Ceuk banyak angga neuteup seukeut ka Ki Ginggi. Ari anu diteuteup kalah ka ngeluk semu era. Harapan dina hatena teh nyaeta nyimak banyak inten. Nyimas banyak inten daek dibawa ngungsi. Ngan bae eta ukur diomongkeun dina hatena. Sabab manehna ngarasa era, nya era sote dumeh manehna tiba heula kacida mika cintana ka Nyimas banyak inten. Numatak waktu banyak angga nitah kitu, angot make diimplik-implikan teu naon cenah masing teu dibawa mulang deui oge. Kana hate Ki Ginggi meuni karasa ngagores. Da cenah ari banyak angga mah apaleun pisan yen Ki Ginggi ngadambakeun Nyimas banyak inten teh. Sumuhun. Margi Gusti Pangeran oge kitu miwarangna. Maksad teh parantos miwarang malar salira kadua Nyimas banyak inten kedah dicandak ngungsi. Ceuk Ki Ginggi.
banyak angga ungge ngan bae cek maneh na mending nyimas banyak intan wae cenah anu dibawa ngungsi mah. Keun ari lalaki mah dages kawajiban ngajaga kasalamatan nagara. Cing bejaan cing nyimas, ieu teh geus parentah kami kadua ama Yogas kitu. Omong banyak angga nyurungkeun tonggong ke Ginggi. Atuh sanajan rada berat oge ke Ginggi teh langsung cengkat terus asup ka pakarangan jero mandala. Ari nu jero pakarangan mandala ge disampakeun ku sabubuhan wiku wanuta anu jiga keur tatan-tatan rek ngayakeun upacara doa. Puguh we jadi asa kaganggu sabab aya lalaki asup ka jero. Padahal cek palanggeran lalaki mah teu meunang ka jero asrama wiku wanita. Jisim abdi nampi parentah di Kanjeng Gusti Pangeran, kali Gusti banyak angga kanggo ngungsi, ngajak ngungsi Gusti nyimas banyak inten, ceki Ginggi mamandapan. Samemeh wiku anu cikeneh norojol nembalan pitukangan geus ngerunyung hiji wanoja umurna kira-kira 35 taunan. Pamentina gelis kacida tapi pias jeung haleungheum. Hati Ki Ginggi ngageter sebab nu nyampeurkeun dirina teh tajalian iwal ti nyimas banyak inten. Bari sora arap-arap eureup-eureup Ki Ginggi nyebutkeun, yen rek nyampeur eta manoja pikeun ngungsi sakumaha parentah Pangeran Yogas Citra. Atuh mending ama Yogas bae anu ku anjin dibawa. Malah mundaikeun mah kakak angga oge sinami lengungsi. Karunya maranehna mah geringan. Tembal nyimas banyak inten. Ki Ginggi ngajeten dapat asa di alung boyongkeun. Kumanehna diterangkeun yen boh Pangeran Yogas Citra boh banyak angga narah ngungsi. Malah kalahkan nitah nyimas banyak inten bae nu ngungsi. Ngadenge ucapan Ki Ginggi kitu bibir nyimas banyak inten ngarenyu mungguh matak metot de jantung Ki Ginggi nuker kepeng peongan. Umur 35 taunan tetelah henteu pati ngarobah kagelisan nyimas banyak inten. Malah mabet asa beki kewas ari geus umur-umur dewasa mah. Meureun angot mun ieu wanoja daek dangdan daek make mah. Luk Ki Ginggi ngeluh. Tungkul dakatoh yan merhatikan bae pamenteun nyimas banyak inten. Lamun kitu mah hade anjeun bae atuh anu ngungsi. Sabab kami mah moal deuk ninggalkeun mandala. Tembal nyimas banyak inten akhirna mungguh matak meuraykeun harepan Ki Ginggi. Ki Ginggi sakadapan ngajanteng henteu lemek henteu nyare. Ginggi, ari umur mah lain urang anu boga jeung lain urang anu ngatur. Teu kudu dijauhan da ari geus tepi kana takdir mah. Masih ngelumpat kana liang cocopet oge tinangtu bakal tetep palastra. Leuwih nati kitu, atuh naon ngaranna lamun kitu bae cul nagara. Padahal apanan kami teh tileuleutik disenangkeun ku nagara. Nah ayeuna waktuna nagara keuna musibah, kami kalah kadek ninggalkeun. Kami mah hayang jiga manuk anu satia jiga dina dongeng tea. Cek nyimas banyak inten bari kalah kamedar dongeng. Cenah jaman baheula dina hiji dahan kai aya manuk cineten. Teu daek ka mana-mana da ti piyik tepi ka dewasa sasat hirupna teh. Sasat dihirupan ku kahakanan anu aya dina dahan kai tea. Ngan dina hiji waktu di eta tempat timbul sasalah halodo panjang. Dahan kai ngarang-arangan eueuh kahirupan nanaon manuk sajian mah geus tinggal lebar neangan daerah mana anu masih keneh can kagaringan.
Tapi cenah ari manuk nu hiji mah ngan nagen we dina dahan tepikeun ka paeh kalapara. Lain bodok bungeng ngan salamet. Tapi alatan kebeku tu marima kadahan kai. Kami oge kitu. Daek cicing di nagara teh ulah dumeh nampak kasenangan. Tur ari geus teu kitu mah. Negara diantep malah digegoreng diurus. Lamun negara kudu palastra, keun bae kami oge dek ngilu palastra. Ceuk nyimas banyak inten. Sakur wiku nuara jeung tukang ngeunana pada ngaruk pada unggeuk tanda satuju kana ucapan nyimas banyak inten. Malah bari tunungguan caritaan ke Ginggi nyimas banyak inten mah geus nitah ke Ginggi malar indit sabab di dinya rek aya upacara agama. Atuh sanajan bari jenglung seoge ke Ginggi teh wayahna kudu ngagugu. Ngan bae samemeh indit pisan nyimas banyak inten tumanya perkara nasib anggana turunanana. Kami ngeringe iber pajak kita budak teh palastra dina bumelaka nagara Ginggi. Nyak itu pokna halon. Ki Ginggi tebis nerangkeun kalawan eces kajaba ukur nyebutkeun yen anggana teh geus jadi pahlawan pikeun nagarana. Manehna teu bisa nyebutkeun yen nya anggana teh geus kasambut di medan jurit. Ari anu jadi marga lantaran da manehna mah acan manggihan nya kanat encan manggihan nya kanat eta beja teh. Jurutelik anu datang abejaan ukur nyebutkeun yen marimbogana musuh geus bisa diancurkeun tapi nu majuangkeunana teh kapanggih raratanana kajaba nasib kisahalnya anu kanyahoan geus gugur. Ki Ginggi teu loba carita deui da keur mah nyimas banyak inten oge ukur tumanya perkara eta we wungkul. Tur ari geus kitu mah Ki Ginggi teh kapaksa balik deui rek muru pasanggrahan Yogas Citra. Ku patugas ngahaja dibere oncor malar jalan teu poek teuing ngan bae Ki Ginggi mah nolak. Tur geus amitan ka banyak anggamah manehna teh mimiti ninggalkeun wewengkon Mandala. Manehna teu apal yang tadi pisan sanggeus manehna indit ninggalkeun pasanggrahan. Nya ninggalkeun pasanggrahan Pangeran Yogas Citra. Mara bahaya geus mimiti nembongan. Dayeuh pakuan teh sabenerna mah geus kaasupan ku pasukan Demit di Banten. Asupna secara rerencepan jeung narungtutan. Yen pajah anu dipikasian ku urang pakuan ti urang Banten teh cenah pakarang mayem. Padahal anu sabenerna mah lain ukur eta kapan bareto geus kabuktian. Dina jaman Kanjeng Prabu Nilakendra kadayih pakuan aya nyulunduk pasukan Demit anu teu katohian gerakanana. Ukur kanyahoan tapakna bae aya sababaraha tempat anu keur dijaga kekep. Ku pasukan tapi eces eta tempat teh geus diuwak awik. Bisa jadi pasukan Banten teh kapakuan anap memakal pakarang mariem, tapi dina benerna oge. Bisa jadi deingan sakadar kernyingsinan wungkul bae. Sabab jeuk ukuran maraneh na pakuan pajajaran kiwari lain hiji nagara anu kudu dipikarempan da geus henteu boga kakuatan deui. Ceuk kasarna urang Banten dina tarekah hayang ngancurkeun pakuan teh geus teu perlu ngagunakeun pakarang mariem. Jiga basang galurung pelabuhan Sunda Kelapa. Daapan geus kacontohan waktu pakuan dirurugku pasukan khusus anu datang jeung inditna teu kanyahoan teh harita dayeuh pakuan geus bisa diburak-bari. Jadi ayeuna oge maranehna teh kitu, datangna ka dayeuh pakuan teh mangsa peuting datang nanarung tutan bari ting belesat jeung ting balicet. Maranehna dibagi-bagi muruk ka sababaraha jurusan kalawan maksudna mah hayang ngaburak-barik
sakur patempatan penting nu aya di pusir daya. Basa giginggi keur leumpang sorangan tengah peting bari mapai-mapai jalan nu dibalai. Bulu pundukna ngadadak ngarasa kukurayun. Lain dumeh taya sababna damani kitu oge, da mana kitu oge alatan panona mireungeuh hal-hal aneh. Nya cikeneh panona mireungeuh aya nu ting belesat teh tebeh ditu. Ting belesatna teh teuing ku tari. Waktu giginggi kuki ginggi disusul anu ting belesat teh horeng sababaraha jalma di baraju hideung. Sakapeung lompatna teh nyerepet dina luhureun kuta. Sakapeung ting gulayun dina tatangkalan. Hate ki ginggi ngalenyap nu cekeneh ting belesat tarik teh geus moal salah deui iwal ti pasukan Banten. Nya da saha deui atuh anu ting belesat kitu bari lompatna babalicetan jiga sieun kapanggih ku umum ari lain pasukan Banten mah. Mirengeh musuh geus nyaliara ka jero dayeuh eueuh deui akalna ari lain kijinggi kudu mimiti nyieun tindakan mah. Memata waktu mirengeh gerakan musuh anu ting selendep secara demi teh manehna oge geuat bergerak tarik. Tujuanana tajelian iwal tirek nyusul-nyusul musuh sangkan ulah kalalanjonan ngaguna si kakaraton. Waktu sabubuhan musuh keur tonggol lalumpat tarik kijinggi ngabongohan ti tukang. Sia. Sia. Ngahumbatkeun leungeun, ngahumbatkeun teunggeulan jauh. Tapi musuh anu keur aya di hareup teh tetela kacida waspadana. Waktu ngarasa aya gerakan hawa teunggeulan ti tukangeunana maranehna gancang malik, tur sarua pada ngahumbatkeun hawa teunggeulan jauhna. Hiu, hiu, hiu. Hawa tanaga diaradu tur balukarna kadenge sora anu tarik kacida di barungku seuneu jeung silalatu. Awak kiginggi katahan malah tepikeun karek ngajengkang napisan. Tapi ari awak musuh-musuh anu cikeneh diserang mah malah maniting berayak lalabuh ka tukang. Ngan bae tetela marehna teh kuat kacida sabab narima teunggeulan sakti ti kiginggi teh. Teu cecel teu bocel ari lain ting gedebut lalabuh wungkul mah. Giginggi mah henteu ngarasa reuwas sabab dianggalna oge geus apal yen maranehna teh kacida jaragona. Ngan anu manehna nyieun hariwang teh kumaha cenah lamun sakabeh urang Banten anu ngarurug pakuan teh pangabisana jiga kieu. Moal salah kana ripuhna urang pakuan teh. Ceuk pikir Ki Ginggi bari geus rek ngahembatkeun deui teunggeulanana. Ngan aneh waktu Ki Ginggi ngahembatkeun teunggeulan musuh teh lain nakis atawa rek miheulaan neunggeul tapi kalah katin balacir lompat ngajauhan. Direngeh kitu Ki Ginggi jadi panasaran atuh manehna nyobaan nyusul maranehna. Ari anu disusul teh kalah kabeuting balesat lompat patarik-tarik. Aih, jika nungalele ceka aing. Cek pikir Ki Ginggi, sabab musuh teh lompatna jika anu diheureukeun, lamun Ki Ginggi nyusul natarik, musuh teh kabur natarik, tapi lamun lalaunan musuh oge jadi ngendoran lompatna. Musuh teh orang lompatna muru kaluar daya, jika rek muru wewengkon pulau parakan baranang siang, nyaeta kolo leutik anu pernah na aya di tengah walungan Ciliwung. Ngarasa yen musuh teh mawa manehna ngajauhan puseur karaton, Ki Ginggi jadi rumegag. Malah akhirna mah ngarandeng pisan. Manehna jadi inget waktu dibebenjokeun ku Ki Banaspati minggu kamari di wewengkon Muara Beres. Ki Banaspati geus mancing-mancing manehna sangkan lompat ngajauhan dayeuh pakuan. Anu dipiharep teh cenah malar Ki Ginggi henteu bisa mantuan ngabela ka nagarana waktu pakuan dirurug ku pasukan Banten. Ayeuna polah mancing-mancing teh jiga rek dipilampah deui ku urang Banten. Buktina maranehna mumul adu hareupan kajaba siga nu nangtang-nangtang di udag kajauhna.
Waktos nasib kasugri pemirsa, orang cekap kendungi kadiluh hilanya, orang tenden dihandelun gesan samperin, orang tunda dihanjuang siang gesan alain, poesuk orang samper deh. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala maparinan kesehatan turmal parinan yuswa anu panjang ke orang sadaya, supados tiasa sasarengan, medar turunga bandungan, iya dongeng. Hatur nuhun. Mangga wilujeng kantun, permios.